Heuh, ieu emak-emak kunaon cenakan ngahuhuleng kitu nya. Jadi baraya, poe ieu teh abi rek diajakan kadadaha ku si teteh. Teu nya komo we atuh diajakan ameng mah. Mangpang meungpeung keur di kota. Sugan we atuh manggih-manggih nu aneh di kota mah nya, baraya. Tapi bieu teh cek si teteh memeh kadadaha erek nyimpang heula ka pasar. Nya nyimpang heula ka pasar Cikurubuk ninganan, baraya. Duka ah, teu apal rek naon-naonana mah, pokona mah nuturkeun we ieu mah. Tah, bieu teh sabari nungguan torojol teh tukang dagang nanawaran stroberi ka si Sujanang. Komo we atuh diasong-asong kitu mah. Ha atoh-atoh Sujanang. Rek enak erek henteu oge kudu we dibeuli. Ah, Sujanang mah. Padahal lamun si teteh meunang oge tina MBG, hek dibikeun ka Sujanang da sok embung. Haseum pajarkeun teh. Tah, bieu pulang ti pasar si teteh eureun heula di Alfa. Lanjut we ieu teh erek kadadaha tea. Tapi salpok eta di sisi jalan meuni loba pisan karangan bunga. Tulisanana teh anu meninggal geuninganan. Kakaraeun da ieu mah ningali karangan bunga meuni kot euyeup kitu. Pasti eta mah anu maotna ge lain jalma ecek-ecek nya, baraya. Eh, enggeus ah deuh, entong ngabahas anu maot ieu. Ieu teh geus tepi kadadaha, si teteh ngajakan ka tempat kosmetik geuninganan. Demi naonna oge abi mah meuni kakara diajakan nu kieu teh. Resepnya ih mun loba duit. Ari tepi ka dieu mah budak kalakah lumpatna ka nu kitu tuh. Mani riweuh teh hayang maen cenah oge. Nya geus we ieu teh kalah neangan heula tempat kasirna, tadina rek beli koin ari pek teh geuninganan gratis. Ajang permainan nu kieu teh. Tuh tingali mani kot sumanget maenana oge. Bari teh hanyakalna meunangna mah kur sakali-kalina. Kaditunana mah kalakah eleh deui. Asa kaingetan mumpung di dieu ah mang meulikeun parfum we jang si Aa na. Da bingung geuninganan ari teu niat mah rek meuli naon ka dieu teh. Sing nya oge abi mah teu boga bedak. Kaluar ti toko kosmetik ieu teh jalan-jalan we heula ka lapangan dadahanana teh. Tapi pas ka dieu teh nu dagangna tararutup. Keun lah ngadon ngasuh we si Sujanang ka dieu teh. Da cek uwanana teh tuh cenah di ditu aya tempat permainan barudak. Nya komo we atoh si Sujanang mah atuh. Baraya, sabenerna mah poe ieu teh kegiatan loba hanyakalna we. Gara-gara memori HP nana teh pinuh wae jadi teu bisa ngarekam nanaon deui. Erek ditambahan teh kudu bersihkan deui, bersihkan deui. Ampunnya abong boga HP nana anu HP jadul. Tapi lah lumayan sakieu oge aya we ajang uploadkeun nya, baraya. Keun ah, ayeuna terbatas oge, mugia we engke mah lamun tema aya hasilna bisa kabeuli deui HP anu rada-rada alus saeutik mah. Ngameh laluasa we nya lamun pivideoan teh.